Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Deg, tongong si bongkok adek kana tangkal. Hiup, pangimpugna si Darba nyuruntul. Memang bener rek ngabencarkeun hulu. Atau sakilat si bongkok ngakorempal malikeun awakna cebrod. Beureub si Darba nimpah kana salesena si bongkok anu harita geus nyanghareup kana tangkal kai. Aduh, si Darba ngagoak sedang badana ngaceleng ka tukang aya kana satumbakna. Kasurungkeun ku hiji kakuatan anu kaluarna tina salesena si bongkok anu ngadadak ngajurung kunung ngaluhuran. Salah, siap dagong Darba. Bah Jagur ngagorowok keheul. Dianggapna si Darba teh teu nurut kana papatahna, hayo ngadon nimpug salesela si bongkok. Uguh di dinya kakuatanna teh, korejat si Darba hudang deui. Nafsuna beuki tambah ngagugudug boga rasa katipu atah-atah ku musuhna. Geus mikir panjang, seak deui naranjang ka si bongkok anu harita geus balik deui. Hiuk cebrod. Si Darba ngagro deui lantaran ayeuna mah ngadon nimpug tangkal kai satakarna. Sedangkan musuhna ngaradak ngaleungit tina sasaran lantaran barang panimpug si Darba nyuruntuk oge sakilat si bongkok ngaceleng ka luhur. Cerek campego di dadahan anu ngarangkadak. Saterusna manehna peureum bari bibirna kunyam-kunyem. Siga anu geus teu malire deui ka musuhna anu aya di handap. Sia turun sia setan cebol kuda ajar goblok sia sasurun. Si Darba morongos bari ngahegak leungeunna karasa nyanyautan. Lamun lain sabong brong mah leungeun manehna piraku teu potong. Uguh dipake nimpug tangkal kai satakarna. Teruntuh soteh pedah we tangkal kaina ka sida gedena. Ukur daunna anu gararing maruragan atuh manuk-manuk anu tadina geus ngarampi haliber pindah tempat. Tapi si bongkok bangun anu teu ngadenge. Ongkoh-ongkoh bae campego dina dahan kiara. Jongjon peureum sedeng sungutna kunyam-kunyem anu teu eureun-eureun. Jelas katempo kaacangan ku cahaya obor anu ngababela. Boh pihak Bah Jagur, boh pihak Aki Sidik nya kitu deui pihak Juragan Sukarta jeung Panata. Kabeh oge eueuh anu teu ngarasa heran. Mireungeuh pepetaan si bongkok harita. Iwati pamurtala sorangan anu teu ngarasa helo. Manehna geus surti yen muridna teh keur ngagayuh puhitanana kalawan ngagunakeun ajian lok-lok bungaok. Hiji ajian curig jarian anu kacida jahatna, anu kahebatanana teu bisa disangsikeun deui. Alah. Bongkok cebol. Kawas kunyuk wae sia. Sia teh keur nunutan atawa sakarat sia teh. Mana deui ka modelan kandang besi teh? Sor gerak kacrukeun ka aing bongkok. Bejana sia teh tukang teluh. Si Darba teureun-eureun nangtang barinya celeh ngajega nulak cangkeng bari tangah ka luhur neleukeun si bongkok anu keur cinutung dina dahan tangkal kai kiara. Baraya bibir oge can garing malah masih tas nyarita. Nah atuh anak gelebug ja angin maning ngagelebug. Pas we obor anu sakitu ngabebelana teh ngadadak peureum.
Ngadadak kadenge suara manuk cing kociak jeung naon eta teh heuh. Ieu parem. Jeung manuk lok-lok sorana mah luhureun tangkal kiara anu dicecingan ku si bongkok. Sora cid uncirit uncuwing disusul ku sora anu cemerit matak ting sariak bulu punduk tur nyereset kana hate. Gaya bag di luhur tangkal kai anu dicecingan ku si bongkok aya anu bodas-bodas nyilorot ka palabah si Darba nimulkeun angin anu kacida tiisna nyelacap kana kulit malah rarasaan mah mani tembus kana sum-sum balung. Sakur anu nyaksian kabeh oge eueuh anu teu ngayak-yak balik ka sang badag ke sang lemut. Hawa ngadadak karasa ngaheab. Cacakan harita ti peuting jeung aya di daerah kontak pagunungan. Iwati aki sidik bah jagur gumilar jeung pamurtala anu masih tagen narangtung. Bongkok cebo urang ajar. Mana wawasil sia teh sia? Sok gerak turun sia lawan jeung aing jago ujung kulon. Sok sia mumpung poek urang adu jajaten jeung aing sia. Bejana sia teh tukang. Aduh. Pak Guru tolong. Ujug-ujug kadenge sola si Darba ngoceak nyambat-nyambat guruna. Urungkeun obar piang. Urungkeun eta obarna urungkeun. Bah jagur nyerowok. Jeleng luncat mulu si Darba. Eueuh deui sasaha iwati si Darba sorangan keur adu gelajar sosongkolan dina tanu berayu obor caang deui. Tetela si Darba keur kokosehan bari guyang getih. Tina sungutna eureun ngabijilkeun getih hirup lalamaran bari panonna ti burial buncelik nahan ka nyeri. Darba kunaon ai baret Darba. Bah jagur anu sakitu andi hijangkung gede teh. Tembong polahna gugup geus kitu jungjleng si Jamian jeung si Piong nuturkeun bah jagur. Breh nyeung kayaan si Darba geus kuyang getih. Si Piong mani ngarumpuyuk teu tega mireungh anu jadi adina teu beda we ti munding dipencit. Teu ngalobakeun diomong regeyang we si Darba dipayang dibawa ka sisi terus dibawa ka imahna Ki Bariji. Baraya cag urang teuneun heula carita anu keur galungan. Kumaha nasibna Ki Darba sanggeus kakeunaan ku ajian teluh lok-lok bungao anu ditibankeun ku si Bongkok. Ayeuna mah baraya urang noong heula ka anu sanes. Nu lalajo karamean pesta raja mah sama sakali teu nyalahueun yen di hiji tempat kalereun pabrik nyaeta di pakarangan imah Ki Bariji aya anu keur begalan pati. Jongjon we saruka bungah pating calakatak nembongkeun ka gumiraanana. Ngalalajoan rupa-rupa karesmenan anu memang arang langka aya sapopoena. Anu keuting cara mungil barang dahar atuh teu kurang-kurang. Pagelek-gelek dina jongkok kupat tahu, soto atawa cikopi. Anu boga duit rada onjoy mah ngagelek di jongkok tukang sate. Anu cimimiti mula oge nu dagangna terus ngiplik hihid meuleum sate dina areng anu burahay beureum. Amakan mani sengit angin-anginan melebar ka jauhna ngadatangkeun rasa uruy hayang barang dahar. Ku kitu teh mah kawantu kayan di pakontrakan anu ayana hiburan samare kitu mah sataun sakuali nyaeta arang langka. Atuh anu arusaha menang sataun teh tampola nama beak sakaligus dipake ongkos lalajo jeung curak-curak. Mun teu kitu beak duit teh dina lapak ngadu. Ieu sababna jongko Mang Engkos tukang sate mah pangpayuna lantaran boga daya pamikat anu hese neangan bangsana.
kakara ngambe hasepna oge geus matak perih beuteung katamah-tamah kasohor ngeunah samarana hade pelayananana berseka oge dina tempatna padahal ari goskop mah teu sakumaha teuing piraning daging domba dibeuleum tacan make bumbu ukur dikocoltan ku kecap jeung goreng bawang sama cengek we tambah cuka ngara seger cukup sakitu teu loba pancarakena tapi da jelema-jelema anu meuli teh mani pagelek-gelek atuh sabatae haseupna mani meledu ka mana-mana onggoh deui terus katebak angin atuh talapisan sengitna teh malah tembus ka jauhna si colat anu ti barang repoek oge geus ngadakom dina sungut guha bari ngararasakeun beuteungna anu geus kacidalaparna geus sababaraha poe manehna teu manggih hakaneun teu bisa lunta lantaran padataran anu pernah nak lebakeun guha tempat matuna sakuliling bungkingna pinuh ku cai akibat hujan gede anu terus-terusan ngageuyer tempat-tempat paragi manehna neangan hakaneun teh ngadadak ganti sifat jadi mangrupa rawa-rawa anu hese diliwatan Eger mah kitu oge sato-sato buruanan nage geus tangtu moal aya lantaran malabur pindah tempat ka anu rada luhur anu teu kakeueum ku cai. Harita oge geus rada oro tapi manehna can wani ingkah ti guhana. Sanajan bener manehna sato hewan tapi manehna geus boga ijiran yen sasatoan anu bisa jadi buruanana waktu-waktu ieu can daekeun tarurueun lantaran cai teh tacan saat pisan sabot manehna keur jongjon ngadangong ana selengseng teh ka ameu sengitna daging anu dibeuleum nyaeta sate teh ieu teh tayalian sengitna sate-sate anu keur digeberan di tempat ralamean anu bauna melenghir ka angin-angin ka tempat nasi colat memang mun ku manusia mah biheung bisa ka ameu lantaran sakitu jauhna tapi pikeun si colat anu miboga daya ameu kacida sekeutna bauna beuleum sate di tempat raramean teh geus bisa ka ameu kalawan sampurna pisan kuniang maehna hudang bari guram gerem sungutna geus miheulaan ceplak kasurung ku rasa lapar anu beuki parna karasana lagedai ngodomang lalaunan bari ungas ingus ngamuan anu madukeun kana irunga gogna tungtung gawir ngalieu ka tukang nyeung melawongna sungut guha geus kitu kajleng tuturubun anu saterusna kukurebutan di dubala milihan tempat-tempat anu garing maksudna mah rek nyusud anu kaambeuna melenghir seungit anu akhirna kebat lumampah muru ka jero kontrak anu pangeusina keur ngageder saluka bunga nyaksian karamean pesta raja teh nepi ka tungtung kebon kalergeun pabrik manehna ngaraneg ameuna daging anu dibeuleum beuki meleding ngagederna sora anu tatabeuhan jeung anu surak eak-eakan geus mimiti kadenge anu pikeun maehna mah daek teu daek kudu kacida ati-atina ali teu hayang diraponan mah pada ngepung ku manusa-manusa anu mun didengekeun ngaguruhna mah lain saeutik-saeutik jumlahna ret kabelah kenca aya seuneu hurung anu ngababeula anu katempona ngakedur di buruan hiji imah anu nengang mangka-mangka kadinya teh liliwatan manehna lamun rek ngaranjah ka jero kontrak ari ieu sasat aya anu nyaangan sarta katempo aya jelema-jelema anu keuting kulinting jelas rigigina ti kajauhan lagedai manehna ngodomang deui lalaunan ngadeuketan sidik ayeuna mah nampo jelema anu lain saurang dua urang jumlahna
tapi tetela di dinya mah eueuh hakaneun anu kumanehna keur disusud. Breh kumanehna katempo di antara jelema-jelema anu ting rariung teh aya nu wawuh. Malah leuwih si wawuh puguh geus jadi sobat dalitna nu tayalian ti Gumilar anu keur nyaksian anu padungdung ngahangu umur. Kasurung ku naluri anu ngarasa panasaran. Kodomang maehna beuki ngadeuketan. Breh depa dinu poek satabarala. Ngawaskeun bari buntutna teureureuh. Guplak gepruk kaditu ka dieu. Ngagebahan leungit jeung ramatuk anu ngagemrongkan awakna. Baraya Cakra harita anu keur maju makalangan ti pihak Nabah Jagur teh si Piong. Anu maksudna mah rek bebela kanu jadi adikna nyaeta si Darba. Anu ayeuna kayana geus kacidaripuhna. Geus disamarkeun moal bisa menyat deui. Elmu batu karang anu dikawasa ku deurina tetela teu mampu nandingan ajian lok-lok bungaok anu dikaluarkeun ku si Bongkok alias Pak Irpai teueuh kandang wesi. Harita anu maju ti pihak Aki Sidik saat Jago Kolot teueuh Tanjung Pura. Nyaeta Mang Dekong. Pangna maju lantaran si Piong dina susumarna salian ti nangtang si Bongkok oge make nyabit-nyabit nangtang Gumilar sagala. Hayang balas kanyeri meureun dumeh baheula maehna jeung si Jamian teh. Basa reka bangsat ka gedong tuan kawasa teh ya. Kapan ku Gumilar katewakna malah nepi ka terus dibuina meunang sababaraha bulan lilana. Nah bat aki-aki maju teh mana si Cebol tawa si Wijana teh sang hareupeun ka dieu urang rak-rak igana ku aing goblok da bangkuluk teh. Si Piong asa dirnakel asa aya tanggelan anu jadi guruna ongkoh deui pangrasana ayeuna mah manehna geus leuwih maju pangartina. Ya cigala ulah loba bibir sia aing mah maju sate deuleu. Ieu geus carangkeun awak aing mah ieu teh kejetkeun teh aing asa beuki baraku alasan teh. Ka dieu sia urang sulam tah bibir kadaplik teh. Supaya teu kajablok bae sia ka babau sungut sia teh. Setan kamana karep salomong teh tampanan deuleu yeuh tutungkusan ujung kulon heya. Si Piong nyabrut ngasupkeun jurusna lobok tah aki-aki 7 bulan. Hei mangkelanan euy. Mang Dekong rikat malik bari ngetik pigelangna si Piong dibarengan ku nyebrutkeun jurus kahiji Tanjung Pura anu ngaplesat rek nogdog iga. Gila. Si Piong kesitna kiwar satanarik leungeun bari ngahiukeun panimpugna kana hulu. Kacrot deui manehna nyiduhan beungeut Mang Dekong. Aduh sasetan kurang aja nyiduhan ka aing sen goblok. Lamun seungeus segeu bangke geus sia. Asa ngobok naon goblok. Mang Dekong ngalegotkeun awakna bari ngabalirkeun sirahna. Salamet tina panimpug ngan oro kaya beungeut teu bisa dikepeskeun deui tina peurahna si Piong. Lumayan bojo jedog oge beungeut sia laboko sablok. Untung kena kumis. Sia. Puguh we geus lain dikieuna nafsuna Mang Deko. Bari ngepetkeun deui peurahna si Piong anu napal dina kumisna teh sabrut we naraja ngasupkeun jurus katilu Tanjung Pura. Jebrod nengal pisan kana tareham. Terus disusul tapus ku sukuna anu milu maen ngasupkeun tajong sapu jagat kena meneran kana kekemplong. Atuh teu bingeun deui si Piong ngageblag nang karak bengkap. Alah ngabongohan sia plok sini ngabongohan aya sini. Bongan sia sauriwi make main pura sagala sia teh.
wayahna tah ku aing dibalikeun sate kalah sabul geus siap dong. Sama pinter sama menang we jeung aing mah sia. Mang Deko ngagagak. Aku nyuk lawas ya, kula aja sia. Si Piong nyarekan bari ngajuskeun di panarajangna dina jurus gugur gunung. Mang Deko ngrekat cingkrak dina gerakan hap-hapindah. Bari dibarengan ku ngasupkeun jurusna malasna rajang lawan. Si Piong ngakilak nyelametkeun igana bari leungeun katuhuna ngahiuk rek ngahancak gigir. Cilung Mang Deko ngacaul bari beupeg pi geulang lawan anu saterusna